Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra sukaseni Sunda sadaya patepang dangu deui serang simkuring Kang Aris dina pidangan dongeng-dongeng Sunda anu dipedar di channel Sukaseni Sunda. Mitra kumaha dararamang? Alhamdulillah pami damang mahnya eta pisan nu di ku pribados di piharap siang sanarang wangi. Mitra dongeng anu ayeuna nuju digarap ku pribados teh nyaeta Tisna Sabadesa karangan Rahman Desainan anu insyaallah dina danget ayeuna baris ngalajengkeun hanca anu kamari parantos di pedar nyaeta seri anu kaopat mitra. Hatur nuhun mitra Sukaseni Sunda sadaya anu parantos komen, anu parantos satia satuhu manco teras kanu ieu pidangan dongeng Sunda. Mudah-mudahan tiasa janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah mitra Sukaseni Sunda di mana wae ayana. Di Siklakna, di Siklukna, di Ciamis, di mana di Sumedang, di Banjaran, di Pangalengan, di Lembang, ya, di Kabupaten Bandung Barat, di mana wae mitra. Ku pribados teu acan di absen heulanya kumargi ieu teh rada dikejar deadline mitra, ieu teh pasti nama uploadna teh rada telat ieu teh. Hapunten ku kasibukan mitra, hapunten pisan. Ieu ku pribados diusahakeun saenggalna ieu diupload. Mangga mitra supados teu nyangkolong kana waktos urang lajengkeun deui wae ieu Tisna Sabadesa seri anu kaopat karangan Rahman Desainan. Wilujeng ngadangukeun. Geus aya kana samingguna Tisna di lembur manjaheureut. Taya deui nu dipigawe iwalti unggal isuk ngurilingan lembur. Tuluy ka imah salnasan mapatahan nyilas minah ngawih jeung nabeh kacapi. Pas sore batur mah ningkreb maneh saimah-imahna dasieun ku kaganasana Mas Jibya jeung anak buahna. Tisna mah hahaleuangan diburuan pulang anting kahilir ka girang. Ngarasakeun sepi jemplingna lembur kasareupnakeun sakapeung sok panggih jeung anak buahna Mas Jibya. Tisna taradu kumaha dan nenjo pesemona Tisna jiga nu belegug eueuh kahayang. Dianggap jelema borangan jajauheun teuing kana boga kawani ngalalakianan Mas Jibya ke kentong manjaheureut tea. Ari Martasim gawena ngan luhlah bae. Nenjo pesepona alona kitu teh teu saperti nu diarep-arep ku manehna bareto. Gagal cenah boga alo teh pokna dina hate teu saperti Nur Hasan bapana nuludeungan jeung pinter main po. Tisna sanajan jeung nyilas minah geus loma bisa ngobrol panjang kahilir ka girang, ngobrolkeun kaayaan kota nu ditanyakeun ku nyilas minah. Tapi tina hal kasedih nu nembong dina pesemon nyilas minah manehna can wani nanyakeun. Inggis nyilas minah kasuat-suat tuluy jadi jarang takol. Jadi carang takol teu bisa diajak ngobrol deui. Meureun geus kitu kuduna aya jalan pikeun Tisna nanyakeun sagala hal nu aya patalina antara pesemon nyilas minah jeung kaayaan lembur manjaheureut harita. Dina hiji mangsa isuk-isuk Tisna jalan-jalan seperti biasa nyari hawa. Hatena merenyeng barasaran hayang nyaho kana tempat nu sok didatangan ku nyilas minah. Rerencepan tegalan jeung rungkun teh ku Tisna didatangan. Bet aneh Tisna teu nenjo nanaon iwalti antara rungkun jeung rungkun aya lolongkrang tanah. Tapi barang Tisna rek balik deui dina lolongkrang tanah nu rada lenang teh katembong aya nu herang-herang katojot cahaya panon poe. Ku Tisna geuwat dipulung. Ana disidik-sidik teh sing horeng nu herang-herang teh paniti bros kabaya nu mangrupa kembang eceng. Moal salah deui tang tu ieu teh nu nyilas minah ceuk Tisna dina hate. Paniti bros kabaya teh ku Tisna dibersihan ku sapu tangan
tuluy dibelunkeun sup kana sakuna. Isukna seperti biasa Tisna mapatahan Nyi Lasminah ngawih jeung nabeuh kacapi. Aneh, tara-tara Tisasari salnasan jeung bojona areueuh di imah. Padahal biasana oge mun henteu salnasan tang tu bojona nu aya di imah teh maturan. Ari ayeuna duanana suwung, cek Lasminah mah aya perlu ka desa. Mimitina mah Tisna rek asup teh rada rumegak. Sieun meureun diomongkeun ku careraman, tapi barang inget kanu disakuan yen waktu nu panghadena pikeun nanyakeun teh ngan poe eta, Tisna teu rumegak deui. Terus bae asup ka jero cara biasa Sasari. Kacapi ku Tisna ditabeuh alon. Tuluy nitah Nyi Lasminah supaya nyoraan lagu. Sanggeus sababaraha balikan Tisna eureun nabeuhna. Urang tunda heula Nyai. Engkang boga pibejaeun, cek Tisna bari ngesegkeun kacapi, tuluy ngodok saku ngaluarkeun sapu tangan nu dibulankeun. Beja naon teh ya Kang? Nyi Lasminah nanya semua heran. Sapu tangan nu dibulankeun teh ku Tisna dibuka. Engkang manggih ieu sugan terang nu saha ieu teh? Cek Tisna bari nyodorkeun paniti bros. Paniti bros teh ku Nyi Lasminah geuwat di tampangan. Eulah geuning nu abdi ieu mah Kang. Puguh abdi teh leungit dikotek tak ka mamana teu kapenak wae. Cek Nyi Lasminah bari dibulak-balik. Tah Nyai, ayeuna engkang rek nanya. Ulah di hiding, ulah di dingding kelir. Caritakeun satara basna. Naon sababna nu matak Nyai meh unggal isuk indit kategalan? Sabab ieu paniti bros teh ku engkang di dinya kapanggihna. Nyi Lasminah ngabetem, teu buru-buru ngajawab lantaran reuas pacampur jeung heran. Reuasna asa maling kapergo, herana nenjo paromantisna beda ti Sasari. Anu biasana cakuwem jiga anu teu aya guam teu. Ayeuna mah cekas bengras panona jiga cahayaan mencerong seukeut kana beungeutna Nyi Lasminah. Teu kahartos, jawab Nyi Lasminah launan meh-meh teu kadenge. Kitu puguh nu dipika paur ku engkang oge. Sumuhun teu kahartos, paur kumaha Kang? Nya paur Nyai teu terus terang nu matak teu ditanyakeun ti bareto oge. Tibasa Nyai ku engkang katemong aya di tegalan. Kang, abdi teh semet dinya Nyi Lasminah nyaritana teu diteruskeun. Kaburu panona cari nakdak manten. Duka teuing kumaha Nyi Lasminah jiga nu teu kaampeuh nahan piceurikeun, tuluy bae tungkul bari nungkupan beungeut ku dua leungeunna. Segruk ceurik hareupeun Tisna. Tos Nyai, hanya kalau engkang barang tanya engkang jadi kabawakeun milu. Cek Tisna oge teu bisa neruskeun caritaanana lantaran sorana ngageter rada-rada dumareuda. Tisna lain bae teu terang kudu kumaha jeung lain bae ngarakacak milu sedih, tapi jiga nu beda rarasaan. Katembong dina ulatna jiga asa nu sumeleket kana hate, sumarambah kana bayah hiji rasa nu kakara harita karasa. Nyaeta rasa deudeuh, rasa nyaah ka Nyi Lasminah, nyaah nu beh ditueun ti nyaah. Ari Nyi Lasminah barang ngadenge sora Tisna ngageter rada-rada dumerebda teh asa manggih panyalindungan. Ngadak-ngadak lipur, lir kat kucuran cikahuripan anu mawatna mat ngaguliga, caang padang narawangan. Teu lila antarana cerikna leler. Jorojoy bae dina hatena timbul kahayang. Hayang wakca balaka nyaritakeun sakur kasusah jeung kasedih anu tubiba kana dirina sarta anu salawasna di bunian bae. Teu dicaritakeun ka sasaha oge. Kieu Kang, abdi bade terus terang, cek Nyi Lasminah sanggeus eureun ceurikna. Abdi teh pahatulalis, teu inung teu bapa.
Di deteh abdi dikukut ku abah sareng ku emas salnasan. Nya, engkang ge terang. Malah terang deui. Ya nyai teh direremokeun ka Mas Jibja. Ceuk Tisna megat kalimah. Tah sumuhun sanes direremokeun. Nanging dipastikeun ku Mas Jibja yen abdi teh di mana geus gede kudu jadi bojona Mas Jibja. Kanggo abdi mah urang kampung Baulisung bade direremokeun atanapi dipastikeun kasasaha oge. Sayaktos saeyeuna mah teu jadi pikir. Dupinu jadi pikir ti kawit abdi di bangku sakola keneh dugi ka ayeuna teu aya sanes mung perkawis ngilesna pun bapa. Di kantunku pun biang mah abdi teh terang sareng emut dugi ka ayeuna. Margi waktu sarita teh seueur deui nu maotna. Nyata sami pada katerap panyakit pes. Namung di kantunku pun bapa mah oleh ku abdi teu kaemut Kang. Disebat maot abdi teu nungkulan waktos maotna. Disebat lunta ti lembur nah dugi ka ampleng-amplengan. Sareng nah abdi teu dibantun. Da pun bapa teh kacida pisan nyaeunana ka abdi. Kabeh dienakeun satamatna abdi di sakola desa. Emut kapun bapa teh teu aya lirena. Dugi ka kana sagala gawe ge pugag. Hadena abah mewah emak ieu teh teu kinten bageurna pisan sareng nyaahna ka abdi. Kaditu ka dieu abdi teh ditatambakeun supaya ulah malaweng bae saurna. Namung teu aya jampe nu mati. Namag sagala parancah. Ka pun bapa teh emut bae. Teu kenging dihilap-hilap. Mana nilap mah pun bapa teh kalah kanembongan dina impenan. Aneh mung unggal wengi impian teh mung sarupi. Nyaeta pun bapa. Pun bapa teh dina nemonganana sok miwarang supaya init kasih si tegalan nu dilingkung kurungkun. Atuh meh unggal enjing upami pun bapa nemongan abdi teh init kategalan tungtung lembur palih wetan. Saya tosna lebah dinya teh teu aya naon-naon. Iwal ti lolongkrang tanah antara rukun sareng rungkun mah nanging duka teuing kumaha barang eta lolongkrang kating cek teh bet ngadadak leuleus. Asa taya tangan pangawasa teu karaos deui. Jol-jol aniprek bae abdi teh dina taneuh lebah dinya. Terasna atuh teu kaampuh deui Cipanon. Abdi ceurik balilihan. Sedih teu aya babandinganana. Hate nyongsrong hoyong tepang sareng pun bapa. Sakapeung mah abdi teh dina keur kitu sok nenekung sapertos nu jasmedi. Dugi ka kararaosan teh asa anu ngabeberah. Miwarang abdi enggal wangsul sareng miwarang sabar tawakal. Duka sora duka naon nu ngabeberah teh ku abdi teu kaemut. Namung abdi enggal wangsul margi awak jag-jag deui henteu leuleus sapertos tadi. Hate atuh jadi guligah. Tah kitu Kang. Sayaktosna kasesah sareng kasedih nu tumiba ka diri abdi. Dupi ayeuna bade percantan bade henteu. Sayaktosna saparantos tepang sareng engkang kasesah sareng kasedih teh rada ngirangan. Bareng jeung eureuna nyilas minah nyarita, ti dapur kadenge aya sora nu ngagolombrang. Sada sora nu ngadupak parabot dapur. Tisna geuwat minahkeun kacapi ti gigir ka hareupeunana. "Beurit ngadupak seng," ceuk Tisna ngomong tarik. Bari nyadakeun kawat kacapi lalaunan. Teu jiga-jiga nu tas anteng ngabandungan nyilas minah nyaritakeun sagala hal nu tumiba ka dirina. Barang ngadenge nu ngagolomrang, nyilas minah jiga nu boga pirasat geuwat nyusutan panon ku saputangan ngaleungitkeun bintit urut ceurik tadi. Reket panto tengah imah beulah tukang muka. Sup dua jelema asup.
Nu asup jolna ti dapur teh sing horeng Umar jeung Martasim. Tisna acan tepung jeung Umar mah kakara ngadenge beja ti Martasim. Yen Umar teh najan sagulung sagalang oge jeung Mas Jibja ari bilukna mah ka Martasim. Hayang ngarubuhkeun Mas Jibja. Pangna acan tepung teh sabab dina poean Tisna datang Umar dijurung kaleuwih nutug nyokot hayam adu ku Mas Jibja. Balik ti leuwih nutug basa Tisna jalan-jalan cari hawa, Martasim datang ka imahna nyaritakeun yen gagal cenah alona teh. Teu saperti nu diarep-arep ku manehna. Teu siga bapana ieu mah borangan jeung bodo ku Mas Jibja jeung babaturna oge dicoo gado. Tadi waktu Tisna asup ka imah Salnasan rek mapatahan ngawih jeung nabeuh bari sakalian nemongkeun panitih bros panggihna di sisi tegalan, Martasim jeung Umar ngintip ti dapur nyerangkeun Tisna naha nya Tisna teh bodo jeung borangan atawa kumaha. Aturan intip-intipan kitu teh beunang ngatur Umar. Lantaran Umar mah teu pasti percaya kana omongan Martasim anu nyebutkeun yen Tisna borangan jeung bodo teh. Ayeuna bukti sakur caritaan Tisna harita anu kadenge ku Umar netelakeun yen Tisna teh teu bodo teuing saperti ceuk omongan Martasim. Sabab anu ditanyakeun ku Tisna ka Nyi Lasminah teh lain pananya kosong nu teu aya eusina, tapi pananya anu aya pakait-pakaitna jeung kayaan lembur manja heureut. Tapi keur Martasim mah sakitu bareng ngintip jeung bareng ngadengekeun oge keukeuh da dina hatena mah ka Tisna nyebut kosong teu sing bangga. Tisna kawas nu nyaho di dapur aya nu ngintip da teu katembong reuwas atawa kumaha kadatang Umar jeung Martasim teh. Jongjon bae ngajentreng nabeuh kacapi. Nu nya reuwas mah ukur Nyi Lasminah. Dangan red ka Umar, red ka Martasim, red deui ka Tisna, sorot panonna dieusi ku rupa-rupa masalah. Gek Umar jeung Martasim dariuk hareupeun Tisna. "Ke lananjang ulah waka gembrang-gembrung," cek Umar. "Urang badami heula Kang teh." Tekebat nyaritana kaburu dipiheulaan manten ku Tisna. "Umar teh ha?" cek Tisna bari seuri. "Tuh da kumaha mangpung mah?" "Cek saha bodo teh eta geuning jeung kuring panggih kakara ayeuna tapi ngana kana ngaran geus apal," cek Umar ka Martasim. Martasim rada oge heran lantaran nya ari geus ngobrol teh mah jeung Tisna teh. Ngobrolkeun jeung Umar sagulung sagalang jeung Mas Jibja tapi biluk ka manehna. Ngan bae ari nuduhkeun dedeg pangadeg rupa Umar mah acan. "Ah eta mah kusangkan abdi bae Kang di lalebah," cek Tisna ka Umar. "Nya keun eta mah ieu bae lantaran akang jeung Paman Ujang pas salia pamanggih. Ari pamanggih Paman Ujang teh gagal cenah moal bisa ngayonan jeung nalungtik kana kajahatan Mas Jibja supaya bisa dilaporkeun ka desa katut saksi-saksina. Ari ceuk akang piraku da mana Ujang datang oge ka lemur ieu sarta tetep keneh di dieu tangtu boga maksud hiji tujuan keur ngabantuan Paman Ujang numpes kejahatan Mas Jibja. Tah kitu pamanggih akang mah. Katamah keukeuh cek hate bieu barang ngadenge nu naon ditanyakeun ku Ujang ka Nyi Lasminah. Akang percaya sagemblengna yen Ujang teh tangtu bisa mentakeun akal jeung tarekah sangkan Mas Jibja katewak. Martasim nempas. "Nya ku akal moal kahontal, kupikir moal ka tepi. Da bedog mah lawan aku duku bedog deui. Sedang ieu jeung entis iraha kapan nyoren bedog. Sekalian dititah oge ku dewek kudu nyoren si Bang Brang ari lunta teh. Moal ridu basana teh. Malah sina rek ngalah suluh cenah."
Tisna nembal bari seuri. Mang mah moal nyoba bedog di lawanku bedog deui. Bedog mah kusi-kusiku lawanna teh Mang. Baku Mang mah ari geus ngagukan teh cek Umar kamar Tasim. Geus repeh bae lanan Mang mah. Urang teruskeun deui ngobrolna gerajang. Carekna deui barinya bali balik yang hareup ka Tisna. Akang teh boga anak. Sarnasan nya kitu keneh. Nu mata ka nyelas ka cida nyaahna. Kan bae aya di jenisna oge di dieu. Da nya asa ka anak teges bae. Kitu nu matak barang ngadenge Mas Jibja nyarita rek miharep ka nyelas. Akang jeung Sarnasan pohara teu panujuna. Ti harita bakatingku teu panuju teh timbul kangewa akang teh jeung ijid nu lain dikieuna ka Mas Jibja. Tapi teu bisa kumaha da akang mah sasatna ka ringkus katambah nejo nyilas kabeh dienakeun beuki nguyung jeung mineng ka pangih ceurik sorangan di tegalan tungtung lembur. Nyelas nyuuh kana taneuh bari nyegruk ceurik. Akang atuh ramoh poy nu di nu bumi hanapeun cangkring milu ketir milu sedih. Rek diupah apeh terang kudu kumaha ngupah ngapehna. Rek sakalian diterangkeun we tina hal bapana sok sieun nyelasna luasan. Hati akang sabil kieu lain kitu lain tungtung nangahruk. Nyi Rasminah nempas bari jengkat. Kumaha Mang? Pun Bapak yaktos Mang pun Bapak teh aya di dinya sapertos dina impian. Umar rungah ringeh. Rek balaka sieun nyelas Minah kumaonam. Pikiran Umar ku Tisna kawas kajudi. Pok Tisna ngomong. Carioskeun bae Kang, ulah di dinding kelir. Sawios nyelas mah moal naon. Sawangsulna upami teu dicarioskeun mah tangtos kana tambih ngalang-layungna. Umar ngahulang. Tuluy nyokot bako jeung daun kawung tina dompet hareupeunana. Kitu nya kitu atuh urang caritakeun bae sugan jadi hadena keur sarerea. Cek Umar bari ngotretkeun paneker bensin kana rokok daun kawung beunang nyeuna harita. Panjang lakon teh. Cek Umar ngamimitian nyarita. Sanggeusna ngebul-ngebulkeun haseup ududna sabaraha kali. Urang dieu saurang oge eueuh nu nyaho. Iwal ti leumaan mah nyaeta Satya, Tanu, Adi, Soma jeung Sastra. Ieu nu limaan sajabati nyaho teh oge milu ngalampahkeun bareng jeung Mas Jibja. Ari akang pangna nyaho beun ngagulik sekti Satya. Kieu cenah cek Satya. Kai Ardi jeung Kai Emed jimpen loba rasiah tina peta-petana Mas Jibja ngalakukeun kajahatan di lembur ieu jeung lembur batur. Kayane ngabongkar, maling, nipu, ngarampok jeung sajabat eta. Tah, hiji mangsa Emed pesen trok jeung Mas Jibja tina urusan ngadu. Ardi bubuhan kadulur ka Emed teh pernah Adi milu mangmenangkeun. Tah nya ti wangkid harita Ardi jeung Emed teh mindeng dikalakeun ku Mas Jibja. Lila-lila Ardi mikir tinimbang riributan jeung Mas Jibja jelema kurang saeunan leuwih hade pindah ka desa sejen. Sanggeus mikir kitu tuluy ngajak adina ku Emed dirujukeun. Bejari rek pindah ka emper-emper ka Mas Jibja teh. Kusabab Mas Jibja teh boga hate sieun diucah Aceh rasiana ku Ardi jeung Emed engke di desa sejen. Nya dina pisukaneun rek pindah Mas Jibja jeung sabaturna nu limaan teh begat di tegalan tungtung lemur.
lantaran kabejakeun Ardi jeung Emet teh nyaba ka girang sarta balikna moal ka mana da eueuh di jalan iwal ti kadinya. Mimitina nu nyang harepan Ardi jeung Emet teh ngan Mas Jibja sorangan, da nu sajena nya rumput buni dina rungkun. Mas Jibja teu sama-sama amek, nu kadengko saja mah ngomongna kieu cenah. Tong tulus wae euy. Di, pindah teh. Naha make pindah sagala. Ardi anu ngomong sok tarik jeung heuras, bebeng tara make lentong. Eta teh adat kakurungku iga. Komo harita cenah lantaran Ardi inget ka petana Mas Jibja ngakalakeun bae. Anu ngomong teh kadengena ku Mas Jibja mah jiga nu sugal gari hal pisan. Nah make pipilueun teuing kana urusan batur. Rek pindah rek henteu eta mah gumantung kumaha urang nya Med. Cek Ardi bari ngalieu ka Emet. Nya. Bari oge di dieu mah loba nungtun kana rawaja wisuna. Temal Emet deui. Mas Jibja ngadenge kekecapan Ardi jeung Emet gitu. Pudik-dik teh amek nu lain dikieuna. Da si laing diajak ngomong teh kawas lain diajak ngomong ku dewek. Ngunghak si laing teh ka dewek. Cek Mas Jibja bari sarepet tarik bedog tina cangkengna. Ardi jeung Emet taki-taki ngajaga panarajang Mas Jibja, tapi teu kaburu lantaran dijungjleng batur Mas Jibja anu nyumput. Nyumput buni dina rungkun tukangeunana bari ngarulangkeun paneungeul kana sirahna Ardi jeung Emet. Lengak Ardi ngalengak diteungeul sirahna ku Satya, lengak deui Emet diteungeul ku Soma. Taksiran mah Mas Jibja ceh tacan puas. Sup bedog kana sarangkana, tep kana pebongkol awi haur dijewang tina leungeun Soma, habek-habek ditengelkeun deui kana sirah Ardi jeung Emet pilih genti. Jelema geus kapiuhan dihantem dicehcer di tengeulan, kumaha meureun ceuk Satya. Gering ngaburial tina sirah, tidak beungeut tina irung jeung tina ceuli. Ardi jeung Emet teh geus teu puguh rupana. Eureun neungeulan Mas Jibja ngagorowok. Satya, ngali ruang tuh. Degat rungkun ame buni. Ayo, sarja. Ku sararea bawa kanu singkur bisi aya nu ngaliwat. Satya jeung baturna telemek teu nyarek, ngagugu bae kana parintah Mas Jibja. Umar nyambungkeun deui caritana. Cek Satya mah cenah ari watirna mah nataku ngan teu bisa kumaha. Da ari red ka Mas Jibja bet leuwih-leuwih ti jeung harepan edan. Ieu mah teu kirem-kirem marga sajelema teh. Geus kitu tariking cilaka nu tumibakana dirina Pak Uwen, bapana Nyi Elas, tua kampung Manjaheureut harita. Pak Uwen jual ti girang tas nagihan pajeg. Sorangan wae da kai ulis keur gering. Nah, mitra urang lajengkeun ti POV atanapi point of view atanapi sudut pandang pendongeng deui nya. Ieu mah masih kena sudut pandang ti Umar ieu teh. Geus kitu tariking cilaka nu tumiba kana dirina Pak Uwen, bapana Nyi Elas tua kampung Manjaheureut harita. Pak Uwen jual ti girang tas nagihan pajeg. Sorangan bae da kai ulis keur gering. Keur jongjon leumpangna ari red kabelah katuhueun jalan. Kira-kira sapamaledog jauhna ti manehna, nenjo nu keur ting darepong deukeut rungkun. Meureun Pak Uwen teh panasaran nu keur ngarali ruangan teh disampeurkeun. Mas Jibja nenjo Pak Uwen geus dijol datang kadinya, pohara reuwaseunana. Empung geuning teu kanyahoan jolna. Cek Mas Jibja. Keur naraon ieu teh Mas? Pak Uwen nanya. Ari red handapeun rungkun aya nu ngajelepeng sidik awak jelema. Pak Uwen ngagebeg. Alah, mayit eta teh naha ngubur mayit kitu. Saha eta teh Mas? Jeung naha getihan? Pung. Cek Mas Jibja bari nyampeurkeun. Ieu pagawean kuring. Empung mah cicing-cicing bae. Jung gara balik. Engke kuring ka imah empung beberes. Ngan omat. Ulah loba nyaritanya. Jung ka ditu Pung.
Pak Wen nanuk dititah balik teh. Meureun penasaran hayang nyaho saha-sahana nu jadi mayit jeung kunaon pangna beungeutna gertihan. Jabat eta meureun Pak Wen teh ngarasa boga kewajiban nguruskeun keamanan di lembur. Sekelanan mas, tembal Pak Wen. Kuring teh kua kampung kudu nyaho. Sabab lamun ieu asup kana kolom kajahatan, kuring kudu gancang lapor. Nya, apan engke kuring ka imam empung nerangkeun. Tepuguh mah. Tepuguh engke mah. Atuh meureun elat kuring laporan ka desa. Mas Jibja eleh deet. Kapaksa nerangkeun ti mimiti nepi ka anggeus sarta ditungtunganku. Tah, Pung, kitu sarsilahna teh. Nu matak cek hayang kuring ulah dilaporkeun ka desa, ulah aya nu nyaho. Inung suku cek wilangan mah ulah dibejakeun. Engke sore kuring ka imah empung mawa keur nyocokanana. Mitra Sukaseni Sunda sadaya sakitu wae heula cariosan atanapi dongeng tisna sabadesa lalampahanana nyata Umar nuju nyarioskeun kayaan atanapi sajarahna Pak Uwen ramana asli ti Nyelas atau Nyelasmina. Insyaallah urang lajengkeun di enjing. Sakitu wae nu kapiatur hatur nuhun hapunten samudaya kelepatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga.